Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para mitra karangan Ua Tatang aina nincak bagian katilupulu. Para mitra sadaya, aya sabagian kalimat nu kumang jaya bade diwangsulan deui supados merele para wargi sadaya kitu. Mangga urang teras urang nanti urang teraskeun hanca nu katuna kamari. Janten dinten ieu teh Mang Jaya ngahanca bagian ka 30 para wargi sadaya teh karaosna atos 30 dinten sabulan gitu. Siaran kahaturkeun mangga. Urang mapai heula laratan urang nyungsi ciri nu mandiri ngudag carita nu kaliwat. Malah manar nyambungna catur manyangkeun carita sangka nyusun entep seureuh merele jentre nu dipedarna. Saurang lalaki nu piumureun kurang leuwih 50 taun dina hiji poe kirawan cianeut moyan ini ti imah kadua pamajikanana. Leumpang bangun anu rurusuhan naker. Lalaki nanggung angel di bulan ku samaksa helai jeng beas ditumpangan malah ku seeng tambaga. Ari awewe nangais gemolan pakaianna bari nungtun meesa siki. Si horeng si mana horeng eta lalaki adina Mang Darta. Nuka telah abas jeng pamajikanana katelah tarsia. Sapopoe madosok disebut nyi ia. Manehna rek ngadonuturkeun Mang Darta nyingkurkeun diri atawa nu disebut ngungsi ka pasir Cilintung. Kulantaran ngerasa sieun ku perkara roba rampok jeung begal. Samala geus aya dua urang tatanggana abas dikaniaya ku rampok dumeh dipenta barangna teu dibikeun. Wanci lohor harita Mang Darta nyirukmini katput si Sebul. Jeung saurang aki-aki tayalian kapi akina Mang Darta. Keur ngawarangkong ditepas aribi oya pamajikan Mang Darta. Keur di dapur barang gawe bareng jeung pamajikan Hadimi nu katelah bi omah. Ari Hadimi keur ngarit lebah kedima. Barang Mang Hadimi cengkat maksud narek balik samalah tolomong nu dieusi ku Jukut geus dipanggul. Ditumpangan ku sampe meunang ngarabut di kebon dua tangka. Katingali saurang awewe nungtun me dituturkeun ku saurang lalaki nanggung angel jeung tolomong ditumpangan saeng tamaga. Gerendeng harita Mang Hadimi nyarita jeroin dadana bari mencerong kanu keur leumpang dina galengan. Sa cenah nungtun me diringkeun ku saurang lalaki nanggung seeng. Nanu rek ngungsi kitu atawa rek ngajual doma me. Katingalina mah si rek hadieu da terus bae geuning lempeng. Kitu dina gerentes hate Mang Hadimi bari teu leupas dina paneuteupna. Sanggeus deukeut ka kara Mang Hadimi awaseun kalawan apal horeng adina Mang Darta. Geus sidik tur apal pok Mang Hadimi nanya. Ah, geuning ki lanceuk jeung aceuk.
Panjana teh saha borotita tadi kukuring ditegas-tegas. Waya kumaha di lembur? Okna bari ngecageun tolomong di eusi ku juku. Di lembur mah isuk keneh jang genep. Kumaha jalageur euy? Barokah lanjut. Iwa tu ka jero da mang darta ge karumpua sarerea. Nah, kang rada tadi lain gitu. Nah, di ditu we dari geus di mana atuh? Temal Mang Hadimi regenyeng ngangkat tolomong nu di eusi ku juku tuluy ngaleos dituturkeun ku Abas jeung pamajikanana. Kang, aya semah ieu sasabio. Mang Hadimi ngabejaan ka Mang Darta atuh nukeur ngawarangkong temeh bareng pada ngalalieu. Bar geuning eta ilaing kali euy. Nya Kang lah rek ngadon ngaheurinan we ka urang dieu kumaha calageur sarerea Kang. Abas ngecageun tanggungan. Cageur ari lahir mah euy waya kumaha ti lemur euy. Indi ti lemur mah isuk keneh jam genep. Nya kitu we ari leumpang ngiringkeun awe mangarayap. Keur eta si Aki di dieu cageur ki. Abas nyolongkrong sasalaman kaki Encon. Jadi, saya tadinya mempunyai ia terdewek terdewek mudun. Dan ku baru dah dicara reh kulawak kabar adik, cina ku mampir jalan di lembur, oi. Lah, nyakitu terdewek itu kudu dicaritakan. Tapi, ya, kat dia, teh, asa beki loba dedengian beki dia, teh. Malah ayah pi anehun, oi. Nyawon pi anehun, teh, oi. Kaki Encon, itu. Ngewelah, geserine, kukuring dicaritakan. Tong di laluar atuh ngobrolna atuh ki pina ka jero lah. Mang Hadimi nitah ka jero kalawan teu hararese sararea parindah ka jero. Dariuk di tengah imah. Ari Bitarsiah pamajikan Mang Abas ti sajona ge terus nyampeurkeun ka Bioya. Nukeur barang gawe keneh di dapur jeung pamajikan Mang Hadimi. Samalah nyiruk mini ge ayeuna mah ka dapur sedeng lalakina mah. Di tengah imah ngarariung. Paso sore sanggeus rarineh pok Abas kakara cumarita kahareupeun sarerea bari nying hareupan opieun jeung cai enteh sagelas. Sagelas sewang meni ngarebul. Hasil proko ting peletak da puguh lalaki genepan arudud kabeh. Nya eta pangna kuring jeung ninina barudak ka dieu teh maksudna mah rek milu nyiruruk we handapna saminggu luhurna dua minggu. Lain kuring sieun ku paeh dari perkara paeh mah sarerea ge bakal. Kalawan gumantung kanu ditakdirkeun ku Allah. Anari kudu pae aya nu mahala ku batur make heulaanan. Atuh diri kuring mahala batur emung deui sabab eta untupan nanggung dosana. Sedeng dosa kuring ge teu sabaraha lobana. Tah ku ayana kitu kuring rek midungan nyiruk. Narek di dieu di Hadimi, naha di sejen. Pokona mah asal keur nyiruruk we ieu kadua nini budak. Sabab kaayaan di lembur urang beuki ka di asa beuki harengheng. Berang ku berang na tipeuting mah komo. Teu walay dikukun tieu teh ku karisi. Diudag-udag ku kahariwang nyaeta ku perkara rampong. Teu sirikna unggal peuting aya we nu didatangan ku nu jaraha teh. Malah di lembur batur mah nu dipahala sagala cenah. Tah kitu maksud jeung tujuan kuring ka dieu teh. Rek nilu nyiruruk di mah di saha we nu rido kaheurinan ku kuring kadua jeung ninina budak. Di ari sakada rek nilu nyiruruk mah teu naon atuh Kang. Kaya diri itu disiing lah, kaya ditempatkan ku kuring. Dituduhkan di itu sote lain kuring mungkah herinan. Ngan kumah itu aja di ayakilahan cekang darta. Nya hari nyiruk minik itu jeng si sebul nyaritana marek cari cik di lemur. Senang. Malang jenis tinggalkan ku sarari ama. Kau mau aina kincon kapan aja di dia. Nyata kumah itu ing eh. Dewek milu ngaherinan diri itu kaya lain. Mang Abas nanya ngareret kai. Nah itu. Atau heker kuring mah lupa batur ngarahan itu. Lebih cilah kuring mah bisa ngahormat mah. Temal iin. Woy perkara itu mah tuh jadi pikiran kumabeh nawe tuh woy. Pokoknya mah ker dewek asal ayah ker ngaringku ke dua anen jeng ninina budak. Para mitra sadaya. Harita para mitra sadaya atuh. Nyiruk mini nuker ayah didinya terus nanya ke. Kumaha bejana mang anu ngaran Sasmita? Teu anu ngajorag ka lembur urang. Dume eta kapan aki ka dieu ka hijina mah ngabejaan ieu Abah ulah jadi ka lembur sabab aki tah sengahanca anak buah Sasmita. Ari katama-tama kapan kapari ieu anak buah Sasmita duaan dihanca ku Mang Sebul. Basa kuring jeung Mang Sebul balik tas di Gunung Cikuray. Juruk mini kakarananya. Milu cari micumarita nanyakeun urusan pa Sasmita mitohan. Nu teu weleh ngakalakeun ka Mang Darta bapana. Manehna mah teu nyahoan para mitra sadaya yen pardi salakina parantos maot.
Hari ngajora kalemur urang mah eueuh Nyai ngan kamari ieu kahalangan ku saminggu mang narima beja ti tangga Sasmita. Oh, ti tatanggana mah Sasmita aya hiji kajadian umatak aneh. Samalah buyur salalemur atuh eareusa desa. Lain bobohongan, mangge ku ngadenge beja kitu teh dina hate mah. Seuri jeung ngarasa puas ya ongko. Tembal Mang Abas pok Mang Darta lanceukna milu tumanya. Nah, aya kajadian naon euy Abas? Mang Darta nutup. Kapan si Pardi pae Kang alatana tarung basa manehna naon teh marengan ganek-ganekna Sasmita nyaeta meureun dihancak ku Akincon teh ngan si Pardi mah teuing kusaha paehna mah Abas ngajelaskeun ngan teu nyahuin para mitra sadaya harita teh Pardi tarung jeung saha-sahana celengkeung Akincon emalan ku dewek teh nih si Pardi oge harita manehna ngabongohan ka dewek. Ngade kana tak-tak taye urutna ge aya keneh. Tah cancageur bener. Nyarita dewek malikan ngahancak uyung terus ngajoprak we harita keneh oge. Ngan harita mah kadeuleuna ku dewek hirup keneh da ngan teu bisa budi. Ari ayeuna tuluy pae nya. Nya terus pae bejana mah. Iraha paehna mah? Nyeruk minina teh. Geus aya we 10 poe mah Nyai. Eta tadi cek Emang di Sasmita aya kajadian aneh naon mah? Nyiruk mini nanyakeun bari teuleupas dina paneuteup beungeut Mang Abas bapana. Nyai eta nu disebutkeun aneh teh kieu Nyai. Sanggeus layona tas meunang ngamandian tuluy digolerkeun di tengah imah kalawan diruruban ku samping kebat. Barang samping nu dipake ngaruruban dibuka ku Syekh Majid teh. Nya maksudna mah rek dibungkus rek ku boeh meureun. Anak breh wujudna robah jadi bagong, bagong leuweung. Ugu we Syekh Majid teh jeung nu sejeuna geura reueus atuh. Harita teh samalah terus ting beretak lalumpatan. Kitu deui bagongna terus ngejat. Kating ka mana maburna mah? Ngan kusangkaan tatangga Sasmita, pasti maburna ka leuweung. Heuleutip tilu poe ti harita gerepek ka Nyi Aminah adina. Tengah peuting ngadon gegerepekan di kamarna bari ngarungkupan maneh ku Simut. Mangkaning harita indungna keur geuring ngayak-yak atuh jawab pa Sasmita keur eueuh. Nu aya lintang ti ganek-ganekna tiluan. Barang disingkapkeun Simutna ku saurang ganek pa Sasmita. Breh Nyi Aminah robah wujud jadi anjing hideung. Terus luncat asup ka kamar indungna bari disada gagaikan. Puguh we ganek-ganek nu tiluan teh beuki ngarasa kaget. Nepi ka pamajikan pa Sasmita ngelepak atuh kapaehan. Saum anjing naek kana ranyang ngagalekan. Nu teh sakumaha lila pa Sasmita datang. Atuh manehna ge reueus di kamar aya anjing geus sajabana ti kitu ganekna ngadonna dicarekan. Lumaya aya anjing asup ka kamar pada ngarantep. Disangkana mah anjing biasa nu sok dikukut. Padahal lain anjing anu saanjing-anjingna imah beunang disebutkeun anjing robah wujud asalna wujud tina Nyi Aminah teh ya. Teu lila anjing mabur duka ka mana cigna mah. Abas panjang lebar nyaritakeun perkara Pardi jeung Adina nu katelah Nyi Aminah. Robah wujud jadi sato najis puguh we nu ngadarengikeun harita bararengong. Teh geuling ceuk mini. Jaga-jaga teuing geuling, aya keneh we. Urang kadenge teh. Ti salah sakumaha carita ti Eyang Ratu Halimun Badar teh. Isuk ning geto aya bejana cenah kitu. Lamun kitu mah si Pardi jeung Adina teh keuna kusupat ti Eyang Ratu Halimun Badar. Eudah memang nya kasebut adi lanceuk sakandung boga lampah kitu. Mulai nu nyebutkeun tabiat manusia pasti nyebutkeun tabiat satu atuh kitu. Si sebul para wargi sadaya milu ngarasa puas ku pernasiban para mitra. Pardi jeung Aminah adi kandung adi sakandung jadi sato najis. Geus puguh ari nyiruk minimal ni teh sirikna emprak tuluy ngagero bi oya indungna. Emprak ke surak. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso.
putra kaum dang. Geus puguh kitu mah Nyi Rukmini menitu sirikna surat tuluy ngagegerogi Oya Inung. Ma? Ma? Iya? Temal bi Oya norojo ti dapur. Aya naon ari Nyai? Alhamdulillah ma nu nganyerikeun kana batin abdi teh. Teu kedah jaga-jaga teuing ma ayeuna tos ka kuping wawalesna. Si Pardi jadi bagong, si Aminah jadi anjing. Nyi Rukmini ngajelaskeun ka Inung. Kumaha pangdenge teh Nyai? Si Pardi jadi bagong, si Aminah jadi anjing. Bi Oya neuteup semu kaget. Muhun ma, si Pardi jadi bagong, si Aminah jadi asu alias anjing. Ceuk saha tateh moal nya teuing atuh barina oge jelema jadi bagong jeung jadi anjing. Bi Oya siga nu kurang percaya. Bari jek diuk gigireun Mang Darta salakina. Sia saurus si Emang. Nyi Rukmini nunjuk ka Abas pamana. Nanya Abas. Bi Oya nanyakeun deui ka Abas. Nya ceuk. Temal Abas bari ngarongkong bensin hareupeun Mang Darta arek udud. Geuning maneh nyaho ti saha jeung kumaha jujutanana? Bi Oya nyesedak tumanya bari neuteup seukeut kana beungeut Abas. Teu hararese barabat ku Abas dicaritakeun sakumaha tadi. Tutas Abas nyaritakeun perkara kajadian nu tumiba ka Pardi jeung Adina. Pok akincon kakara cumarita. Uungan ka hade we, euy dewek amanat ka sararea nu araya di dieu. Sanajan aya beja kitu ge ti si Abas. Heuh, perkara si Pardi jeung Aminah anak si Sasmita. Tina perkara kacaricingan mah ulah poho. Sabab saha nu nyaho si Sasmita boga itikad leuwih jahat. Bisi manehna boga anggapan atawa sangka nyeun anak jara di Sato Najis teh diheureuyan ku urang. Jadi perkara caricing pagekancing mah saring set pageikeut tetep kudu ditingkatkeun. Nu hartina ulah talobe tak kitu. Oge ka Nyi Rukmini kudu leuwih iatna, kudu leuwih rancing geus. Kitu deui dina bab ngabogaan ilmu atawa pangarti ulah dipake reueus ieu. Ula agul ku payung butut, ula uju beria takabur, sokomo dipake haniayat, dipake hianat maulah. Aki incon mere atikan kanu araya babaku namah ka Nyi Rukmini. Moal atuki piraku dari abdi bade gaduh itikad hianat, nutri pikaridoku Allah. Tema Nyi Rukmini nyarita bari tungkul, celengkeng si sebul mairan cumarita. Yuk, kumalaun batu rekan nyaya kadiri kuring atau kuring. Ampun teu meunang ampun ki. Pokna bari neuteup kana beungeut Aki Encon. Lamun ampun teu meunang ampun mah nya hartina teu beunang disabaran. Teu naon-naon ku ilaing di ayunan oge. Ngan omat ulah boga itikad hayang maragatkeun nyawana tak kitu. Entong boroning jeung prakna maragatkeun nyawa sasama umat Allah. Cacak dina hate aya niat atawa nyebutkeun ki oge. Rasakeun sia di podaran ku aing kitu ge ulah euy. Moala urang nyebutkeun hayang pae ge omat ulah. Sabab perkara ponokna umur atawa pegatnya nyawa angin Allah anu hak nyabut nyawa manusia. Aki Encon ngajelaskeun sawajarna. Keur kitu teh para mitra keur ngobrol teu karasa waktu nyerelek. Ngong kadenge sora nu azan magrib. Atuh wangkongan asa kapegat terus arindit katampian. Rek bebersih kalawan terus ngalaksanakeun ibadah sholat maghrib. Hiji tajug nu teu sabaraha jauh ti imah Mang Hadimi. Nyaan kaayaan pasasmita. Dina waktu ieu para mitra sadaya sanggeus anakna eueuh ganti wujud jadi Sato Najis. Asa beuki garang, asa beuki kejem malah mah make jeung marengan anak buahna rek ngajorag ka Mang Darta. Tadi teh para mitra tuna carita kaayaan Aki Encon sapara kanca. Mang Darta sapara kanca jadi ayeuna Mang Jaya ngadongengkeun perkara Sasmita. Ieu ngagulusur teuing teu kapegat. Aduh, tos teu katahan teu ka rem cilaka. Nu meuli rem kedah pakem teh para mitra di dinya. Urang mah boga kendaraan rem kedah pakem di dieu para mitra. Sareng culang-cileungna rem pakem bari jeung teu culang-cileung bahaya deui. Sigana Mang Jaya kurang culang-cileung ini. Iya para mitra kalepatan. Jadi di kendaraan di perjalanan orang kedah culang cileung. Rem pakem tapi teu culang cileung anggere nubruk mangga urang teras. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Dina hiji poe pasasmita mawa anak buahna dalapan urang. Numaksud jeung tujuanana rek neang deui Mang Darta ka imah.
Ari pamajikan mah keur gering ripuh biheung sore biheung isuk teu dipikir-pikir acan sigan rek paeho sarekia arek hirupneut. Caturkeun pasasmita jeung anak buahna dalapan urang geus tepi ka imah Mang Darta. Tapi harita jarempling da pugu Mang Darta jeung anak pamajikan geus areuweuh ngadon ngungsi ka pasir Cilintung. Gero pasasmita ngagegero meni matak Mang Hariwang keun cocorowokan bari ngajegah. Diburuan saja bati kitu pasasmita ngagilir-gilir keris gagak rancang pamere ti guruna. Darta, kaluar si aki-aki lepokun tetelo. Aki-aki bau lalai padot siya kaluar si setan. Curik siya. Buru-buru kaluar. Geus waktu naing rek ngalanya wasia dulu. Jura kaluar siya Darta. Manusia kurang ajar siya. Kitu kekecapan anak para mitra pasasmita menikasar gariha. Dibarung keangekan kuambekan ngahegak kadorong kuhau nafsu anu ngakibir. Sana jan pasasmita cocorokan bari ongeng-ongengan ge. Weleh eueuh nu nembalan da pugu di ijero imah teh eueuh sasaha. Coba rungah deui. Lamun aya wewelekna tong ditanya geura gusur ka dieu. Pasasmita para wargi marentahkeun ka anak buahna. Kalawan teu hararese anak buahna nu dalapan urang arunggah ka tepas. Caprod musa urang najong panto nepi ka hujan. Harita teh pus sarere arasup tinggi arero ting tarngo ka kamar. Samalah anu tengah-tengah ka kolong dipan tapi weleh. Di kolong dipan gecek paribasana eueuh laleur-laleur acan. Musa wareh ka dapur ting tarngo ka gua, kalacat musa urang geu naek ka para. Nempoan sanajan aben pada neangan ge. Para mitra da pugu jelema nu diteangan geus eueuh weleh teu ka para. Ngaso deula para mitra ngaso. Mitra sadaya, geus nyaho kaayaan di jero suhung matu para wargi, gidig anak buah pasasmita kalaluar kalawan pok saurang bebeja. Desa sahad ilmat gimah, suhung bah. Puguh pasasmita beki napsu ngan kalacat ungah terus ka jero. Bari amuk-amuk ka napsu ka pegung. Kurang ajar sia setan alas. Kamana mantog na cenanya. Sugan manusia edan. Anjurkan kau ngobrol naik. Hayo anjurkan si namruk. Pasasmita marentah ngaruksak imah Mang Darta. Dehara rese anak buah nu dalapan urang ngalaksanakeun pancen tinu jadi pingpina. Harita paparabotan nu di jero imah diancurkeun dicacag. Kasur lepet jeung angel tilu siki di besetan. Atuh kapukna paburaset ka mana-mana. Bilik pada nurihan ku bedog tihangna dicacagan jerut sarerea turun kaburuan. Tapi teu buru-buru ini malah tatapakan imah Mang Darta diaruget-uget. Borobot kabru imah Mang Darta amru. Diburak bariku anak buah pasasmita dalapan urang. Samalah kanang domba gede ancurkan kentengna diluluh ku pasasmita.
Tiri tu nama Pak Sasmita ngupis keyang ka imah jeng kanak-kanang domba. Namoy, montong kapal angin orang paluru ku sararia. Sugan kapangi jeng jelmana orang dia. Kalauan bisa ngabejakan perkara Sidarta jeng anak pamajikanana. Pastinya rumput si wawalak teh. Taksiran geus boga rasa atau ainu ngabejaan jeng orang rek ngajorak ka dia meureun. Pokna terus arini tingkar digawetankeun. Dikersakeun Pak Sasmita teu panggih jeung jelema saurang-urang acan. Gilak mengkol ka beulah katuhugok tepung jeung saurang budak lalaki. Nepi umureun kurang leuwih 10 taun keur mamawa katepel bari tatanggahan. Ningalian manuk dina tatangkalan atuh pok budak teh ditanya ku Pak Sasmita. Jang, ari ujang urang dia lain. Lain kuring mah ti ditu jauh. Temal budak bari nunjuk ka tebeh kidul. Ujang nyaho ka ngaran Darta Bapak Narukmini. Henteu. Bener, pilaku ujang teu apal Kang Aran Darta. Bejakeun ge ku bapa diberi duit keur jajan. Pak Sasmita ngolo. Naon dek medun teu teu wawuh? Saduna apaleun urang ieu Kang Aran Darta. Tau Kang Aran an sirup mini. Pak Sasmita nyesedak tumanya bari nyekelan kana tak-tak budak. Amun itu mah biinot wawuhan meureun, tanyakeun cobaan. Mana imah biinot? Cing duduhkeun ku ujang ge diberi duit ku keur jajan. Pak Sasmita ngolo ka budak. Itu imana mah ti dieu tu katinggal itu. Budak tu tunjuk kana palebah hiji imah nu jauhna ti dinya aya kana 500 meter. Oh itu nu aya asup ka luar tina genteng. Nah eta, tema budak terus ngaleos teu ngareret deui. Tah geuning aya beja euy ti budak euy. Sugannya apaleun ka ngaran Sidarta. Namo aya urang datangan euy. Nan kegis tepi kan urek didatangan ulah nemogen semun umatak nyurigakeun. Bisi nu ditanya na sieun. Utang tu moal daek ngabejakeun. Pak Sasmita amanat heula ka anak buahna. Geus kitu mah tuluy arini trek ngajugjug ka hiji imah panuduhan budak lalaki. Si horeng nu dituduhkeun ku budak teh tajalian imah si Sebul. Kabeneran indungna katelah biinot keur aya. Sabab manehna henteu kabawakeun ngungsi ka batur. Teu maksud fungsi ku batur ongkohan ku si Sebul dicarek ulah nyingka. Sabab si Sebul nyarita ukur sapeuting. Buktina geus dua poe can balikeun. Teulilah Pak Sasmita jeung anak buahna 8 urang geus tarpi kana dituju. Kang sarerea areun di buruan. Pak Sasmita rurat reret ka sisi ka gigi ret kana panton utu. Kalacat Pak Sasmita harita unggah ka tepas. Ret ka anak buahna nu keur ting jaranteng di buruan. Bari saurang gegeueuh nu ngaromo. Gilak Pak Sasmita malik kalawan keketero kana panto. Gero ti jero imah sora awewe geus rada kolot nanya. Tajalian indungna si Sebul katelah biinot nu harita keur ngaliwat. Sebul maneh eta teh? Pamake keketero sagala ka wasemah we si maneh make jeung keketero sok ka jero dasasari tara punten-punten acan. Puan panton ge teu ditulakan. Jeung kidar laka di teh. Itu caritaan biinot puguh Pak Sasmita curiga campur bunga. Ceuk pikirna pasti nu diunggahan teh wawuheun ka ngaran Mang Darta. Tapi harita Pak Sasmita teu daek asup kalah keketrok di kana panto leuwih tarik watan tadi. Biinot nyirilik di dapur bari kukulutus. Nah ari maneh aya ku olo-olo nakernya. Maka yang dipangmukeun panto sagala sia Sebul. Rek unggah mah atuh unggah we sia. Pokna bari berai panto dibuka. Kebeg biinot ngekebeg disangka masih Sebul anakna datang. Horeng Pak Sasmita. Pok biinot nyarita tepati tatag bari mencerong kana beungeut Pak Sasmita. Nukeur ngajanteng hareupeun lawang. Oh bening agan aden bade kapriyogian naon atuh Mang Aden. Montong reuas-reuas bi. Kuring datang ka dieu lain rek bilampa kajahatan ka ibi. Kuring rek aya tanyakeuneun kalawan kudu dijawab sacara sajujur-jujurna. Bade naroskeun perkawis naon Mang Aden? Biinot ngeleper sieun. Komo kitu diburuan katingali aya 8 urang lalaki marawa bedog harita teh. Ka mana ari ngaran si Darta? Darta mana Mang Aden? Si Darta, piraku teu apal ka ngaran si Darta Bapa Nasirukmini. Tuka tu Mang Aden jalan bibi mah teu kenal ka jenengan Darta. Biinot nyebutkeun teu kenal kitu sotenan inget kana amanat ting jadi anak. Lamun ainu nanyakeun ngaran Darta ulah ngakukeun kena sok sumawona ngabejakeun keur ngungsi ka pasir Cilintung. Ngaso heula para mitra ngaso.
Ngadenge harita para mitra Biinot nyebutkeun teu nyaho ka Mang Darto. Sasmita masih keneh leuleuy tuluy nyarita. Mondong mah geus nyebutkeun duka bi boga bejakeun ka kuring, da kuring ge moal naon ieu. Samalah lamun Ibi bisa nerangkeun si Darto di mana cicingna ku kuring dibere duit keur kaperluan dari Ibi. Laras Bibi mah teu kenal jenengan Darto, Mang Aden. Caritakeun di mana si Darto ayeuna. Ulah ditunggukeun kuring ngan katelengesan ka anjeun. Dikira kuring tengah denge, dikira kuring ceri kuring budak. Bianya nyebut-nyebut ngaran si Sebul, kalau wajak anje nanya ke nante jeng si Darto. Bener bianya ngomong gitu, sama memukakan bano, jawab sia. Pas Sasmita nyentak, puguh Biinot ngarunya grewas. Ngarenya gimana mitra. Sumuhun terang, kenal kajang Darto marama nanyi Rukmini, Mamang Ade nanging duka di mana jalan perantos kelami serang bimio tetepang. Bohong. Pas Sasmita nyentak di popolotot. Kamana si wawalap nyebutna? Sok bejakeun lamun anjeun henteu daek. Nyebutkeun disiksa. Lamun teu daek nerangkeun ngacedogna si wawalap si Darto, ulah majar kumaha. Alamat paragat nyawa anjeun gari. Bokna ngancam. Laras, Mang Aden keterang. Kamana teh Mang Aden mali angkat nage keterang-terang acan bibi mah. Bino tetep teu daek nerangkeun perkara pamatuhan Mang Darto anjeun. Nyan mau nerangkeun? Sanes mau nerangkeun Mang Aden mung bibi masalah resna teu terang di mana calikna Jang Darto teh. Teh mal Biinot paweleh para mitra teu daek nerangkeun di mana ayana Mang Darto. Atuh puguh we para mitra. Sakumaha tadi geus dicaritakeun ka Ayan Sasmita ku waktu ieu jadi jelema garang. Jadi jelma yang teboga rasa di kemanusiaan hari tabi Inot ditongtak kalawa ditampiling satakerna. Atuh pugu weukeur mah eukeur bi Inot geus kolot katur duru ditampiling ku lalaki wari satakerna. Dimatak aneh bi Inot ngaceritarik tuluy kokoroyongan si Ganu Salaton. Keur kitu cekuk bobokongna dicecek solonton kubrag bi Inot ngagurubu. Ngagubrag kaburuan. Jut pas Sasmita turun ceg kana buuk katuluy dijambak. Atuh Biinot ngajungjung bari ngenungkup kana beungeutna atapak ditampili. Rek ngabejakeun moal. Ampun Mang Aden, ampun juragan Aden, ampun. Biaya Biinot ampun-ampunan bari ku ayeuna mah nyebut juragan Aden sagala kapal Sasmita. Lain ampun-ampunan sia. Bejakeun di mana si Darto ku waktu ieu. Di mana ngajedogna bejakeun ari mung tuluy disiksa ku aing. Laras juragan bibi mah teu terang. Aya weh, ini bantangul deh nyantinya hos ya. Laras juragan, laras terang, bibi mah. Temal Biinot kekeh nyebut kentinya hos. Kudasar kitu pas Sasmita bener-bener telengesna. Hari tadi Inot terus disiksa di buruan nepi kaca cerita. Malah jeng gegerelengan segala di buruan. Cebrot awak Biinot ker gegerelengan teh ditajongan. Kuat jungkel jumpali. Sedang anak buah pas Sasmita ngajaran tengawaskeun kanukeur disiksa. Beungeut Biinot menigis karineuk jaba irung boborot ku getih kitu di bibir.
Geledag-geledag sirah binot didagor-dagorkeun kana golodong. Lai getih tina sirah ngalai. Mapai kana daun ceuli. Cengbuk dijamak sarta ditanya. Rek ngajelaskeun moal sia, ha? Pas Sasmita meniti kekereket. Tapi binot sakecap gitu ngomong da puguh nampa panyiksa nu sakitu ripuhna. Siga teu inget di kaler kidul. Cabron, koloyong, bruk binot rubuh. Beletuk bobokongna ditajong. Kulitik-kulitik binot tigugulitik. Pas Sasmita ngareret di kana pager tuluy nyabut hiji. Cabron, cabron awak binot. Nuker nyuk suruk di kanca dibabukan ku awi pager. Awak binot para mitra raraca. Jaba garpihan da puguh nampa panyiksa nu sakitu rosan. Akhirna binot teu bisa walakaya ngacoprak sisi pager. Disangka ku anak buah nama. Binot geus teu walakaya moal disiksa deui. Nya atuh ai regenjang awak binot diangkat. Geus kitu peleuwer dibabetkeun ka tepas. Keledag sirahna keuna ka latihang panto. Atuh sirah beuki kuyumus ku getih. Ah nyaan biadabna Sasmita para mitra. Meni uuh ras-rasan pisan nyiksa jiwa we nu geus kolot. Siga nu edan kurang setan we. Lain bobohongan para mitra mung hanya kala waktosna ka ujung seep. Urang teraskeun enjing kumaha ye terasna? Naha binot dugi ka palastrana? Dugi kana titis tulisna? Sareng kumaha ye tindakan Mang Sebul? Mangga urang antos enjing para wargi dongeng masih keneh lami. Masih keneh lami apunten. Masih keneh lami ye dongeng para wargi. Atuh ulah kirang-kirang nya napunten dina seueur kalepatanana sapunya rek pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permisi.